لا إله إلا الله محمد رسول الله عليه صلاة الله وآله والأحبة لا إله إلا الله محمد رسول الله عليه صلاة الله وآله والأحبة Shine your mercy like the sun and be gracious as the earth. Let your kindness come like rain that cares not whom it falls upon. And let ocean deep your wisdom be, your heart a land and spreading peace. Give yourself in love of him, be like Al-Habib. Hasbi Rabbi Jalla Allah ma fi qalbi ghairullah Nur Muhammad sallallahu la ilaha illallah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah usolli wa usallimu ala rasulillah Muhammad ibni Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahu ila yaumil qiyamah. Ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu la nabiyya ba'dah. Amma ba'du fa ya ayyuhal hadirun usikum wa iyaya bitaqwallahi faqad fazal muttaqun wa ahuthukum ala ta'atillahi wa ta'ati rasulih fi kulli waqtin la'allakum tuflihun. Wa qala Allah ta'ala fil Qur'anil Karim wa huwa asdaqul qailin Innama ya'muru masajidallahi man amana billahi wal yaumil akhir wa aqamas sholata wa ataz zakata wa lam yakhsha illallah fa'asa ulaika ayyakunu minal muhtadin. Sadaqallahul adzim, manana wallahu a'lam bimuradi. Wa qala an-nabiy sallallahu alaihi wasallam al masjidu baitu kulli taqiyyin. Pertama-tama puji syukur urang sami-sami panjatkeun ka hadrah Allah Subhanahu wa taala. Shalawat beserta salam mudah-mudahan senantiasa tercurah ka junjungan urang sadayana sayyidul awwalin wal akhirin nyatana Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kapayunan pangresa pengatur waktu nu parantos masihan waktos. Pangresa para alimil ulama, para asatid, para masyayikh, para ajengan, para hujaj, para tamu undangan anu sami hadir. Spesial ketua DKM sekaligus kepala kantor urusan agama. Oke, para tamu undangan, ikhwanul muslimin wal muslimat, bapak-bapak, ibu-ibu, pemuda-pemudi, spesial santri anu sami hadir, anu sadayana kusimkuring dicintai, anu ku Allah Subhanahu wa taala dimuliakeun. Alhamdulillah wa syukur ala ni'amillah. Nu kadua kalina simkuring diulem ku pangarsa bapak, khususna umumna ku ahli Masjid Al Muhajirin dalam rangka
tasyakur bin ni'am tumampi kana nikmat pembangunan Masjid Al-Muhajirin. Mudah-mudahan ieu masjid sebagai aset umat Islam, ieu masjid sebagai tempat pemersatu umat ku Allah Subhanahu wa taala sing ditambih-tambih kamajengan sareng kabarokahan. Sadayana warga nu aya di lingkungan ieu Masjid Al-Muhajirin, berkah ieu acara, berkah peresmian, berkah tasyakur ku Allah Subhanahu wa taala hirup jeung kahirupanana sing ditambih-tambih kabarokahan. Balawargi sadayana kumargi kasepuhan anu tipayun ge sakedap simkuring ge insyaallah moal sakedeung. Kalarasan dilebat tepang sareng pasekma. Anjeunna ngaku guru padahal simkuring teu boga murid model kitu. Tepang sareng mantenna engal keneh di Cigaruk acara peresmian masjid sami sareng pangarsa Muammar di Jakarta. Kenalan sareng pasekma akhirna jadi ngobrol via WhatsApp. Tepang deui sareng panaib di Cidadap. Jadi acara Bapak di dieu sapara kanca ieu acara luar biasa. Mustamina ge di Cidadap. Sabara leuweung diliwatan. Can ti Cigaluga Kang Haji Ismat hadir. Can ti Telkom Kang Ustad Aja hadir ngabring jeung pasukan Olokejo. Kenapa Pak Panaib hadir? Kenapa ayeuna Bapak Didi sebagai kepala KUA ngulem simkuring jeung ilmu nahu teu kaharti aya khobar eueuh mubtada. Tetap dina alfiyah wal khobaru juz'ul mutimul faidah. Simkuring teh ujung-ujung diundang. Kapungkur nuju Hari Bakti Sosial Kementerian Agama Kabupaten Sukabumi. Simkuring diulem ku warang nyarios lain ngaos dari tukang ngaos. Tukang ngaos mah dipayun tadi pengajar hikam. Akhirnya Bapak di DG hadir dan sakabupaten hadir nya diulem kamari keur usum Covid ngajina di lebat masjid tanpa karpet baal. Diomongkeun ieu mah. Nah, palawargi sadayana nya akhirna para kepala KUA terus ayeuna anu garaduh KBIH kabupaten nya kenal caket alhamdulillah. Nah, palawargi sadayana doakeun nya ieu petugas-petugas anu aya di wilayah Curug Kembar, Sagaranten, Ciradap, Sukabumi, Indonesia sing diistiqomahkeun di jalan Allah Subhanahu wa taala. Setelah urang ngalaksanakeun peresmian masjid, naon target inti? Urang baca heula. Surat At-Taubah ayat 18, berjamaah siap teu? Nah, hiji lamun anu siap maca nu gaduh sametan enjing bakal lunas. Pasti tentang ka warung. Kedua, nu siap maca bari ikhlas jomblo bakal engal dipertemukan calon jodoh amin. Oh, eta jangan berat ka handap. Katilu lamun nu macana pasekmat mualami bakal jadi camat. Calon mati. Banyak. Sampai baca bareng surat At-Taubah ayat 18. Ya baca bareng. Di dia seueur tahfidz ieu mah. MC nage tahfidz wungkul tahfidz kulhu. Innama ya'muru masajidallahi man amana billahi wal yaumil akhir wa aqamas sholata wa ataz zakata wa lam yakhsha illallah fa'asa ulaika ayyakunu minal muhtadin. Katalah insyaallah. Wah, ada orang masuk api-api kan tuh bisa deh. Dina ilmu ma'ani ieu ayat diawali dengan adawat qasar. Adawat hasru lapan innama. Ku sabab dihasru ku lapan innama mangka nuduhkeun mana spesifik. Innama yakmuru. Yakmuru fi'il mudhari. Man
min siyakin amcik alfiyah waman wa mawa'atu saymadukir wa hakadadu inda kaisuhir. Jadi paknya tidak yang nguru nakdir kenana wa imaratu masajidillah maksurun wa maksusun biman amana ila akhir ayat la tata'adda ila gue. Ketegasan Al-Quran surat At-Taubah ayat 18 nu gaduh tugas memakmurkan masjid bukan individu. Yang punya tugas memakmurkan masjid bukan perorangan. Tugas Bapak Solah Anes. Anes. Tugas Bapak Kepala Desa Anes. Anes, Pak RT. MC, santri, pemuda, Jomlowati. Sanes. Siapa yang punya tugas memakmurkan masjid? Saur Allah, man amana billahi wal yaumil. Siapa saja orang curug kembar ya, anu hati dan ngagaduhan iman ke Allah jeung kana poe. Amin amin. Urang hadir sintiasa ngaramekeun masjid amin. Pertarosanana ieu Masjid Al Muhajirin makmur can. Acan opatan ngajawab kaciri candaah. Nu tari ari masjid-masjid nu di kecamatan Curug Kembar makmur can. Sing tari makmur can. Atos encan ngan iya dan dia di warok kesimpulan ngamplopan yang iya punten kaset Bapak nu disebut makmur segatna isi makmur hartina nu diramekeun sumas mapulin lisan yati mapulatin betna nando maksud kecap makmur teu bisa diukur ku badan beres teh Tesait di Kabupaten Sukabumi masjidna badan ukuranna lebar tapi berjamaah subuh tiluan pos beca. Hiji tah. Jadi makmur teu bisa diukur ku badan. Kedua, makmur bisa diukur ku teu. Henteu. Kadang-kadang masjidna sederhana tina talupu, dindingna ku bilik, eueusian. Parah eta. Musibah. Di dia spekerna corona seriji. Hiji. Nu paling lucu aya masjid corona 4 dah. Kawetan, kulon, kaler, kidul, teh kaluhur. Nasabah hujan ngerebek. Aneh, Pak. Tugas di Allah dengan At-Taubah ayat 18 setiap orang yang beriman kepada Allah dan hari akhir harus memakmurkan masjid. Ternyata aya masjid corongna 4 tapi masyarakat seputar masjid, masyarakat sekitar masjid tidak tersentuh untuk memakmurkan masjid. Benar enggak? Tapi di dieu Al Muhajirin sing goreng nyaksian hari tepas liwat. Ya Allah peuting teh poe. Heuh. Nah, palawargi sadayana liwat kesim puring tadi tos kauleman. Aya petugas ayeuna pajak Kota Madia Sukabumi karasa sok ameng nikahkeun putrina diulem resepsina di Balai Kinasih Jalan Salabintana. Pas berangkat uihkeun Pak lewat ke gereja Pantai Kosta. Apa merenya? Lapang Merdeka. Bener eta. Aya ke gereja make masjid, make speaker. Aya ke gereja make speaker? Teu aya gereja make corong speaker kan komo make toa aman teu bibi ge komo. Tapi ye gereja teu make corong speaker, ajaran gereja mampu menembus sampai Curug Kembar, betul? Sing era urang Curug Kembar. Sing isin ayeuna ahli Masjid Al Muhajirin, komo ieu mah make speaker gagah, begitu memeh adan kabeh geus kumpul ngabaris di masjid. Bener teh? Tapi benar lah, orang yang planning. Pertanyaannya simpuring hiji. Ari masjid nu aya di Cimenteng Curug Kembar makmur jan. Jawabanana urang jawab ku ulama, ku urang mah bisi salah. Ngeres teh. Dina tafsir Ruhul Bayan. Karangan Syekh Ismail Haqi bin Mustafa Al-Hanafi, kertasna Bayrut impor 5 don anu kamari meledak. Kahuruan. Bahasana kieu, artiannya seueur santi seueur. Seueur santi kolot, santi koplok. Waqlam anna imaratal masajidi
hal bina'u wa tajdidu man hadama minha wa minha qommuha aekan suha wa tandipuha wa minha tajzinuha bil faras wa minha ad-duhulu wal qu'udu fiha wal muksu wa dhikru wa dirasatul ulum wa minha ta'likul qanadi fiha wa isrojul masobihi wasumu wa minha siyanatuha mimma lam tugna minhu sakitu arti teh panjang teuing nah ada api-apina teh ge pranting sinan amplop bingung tadi ngobrol jeung sepuh di lebet yang aya kesepuhan galak ahli alat pokona mah di mana aya masalah diistidrak kulapad lakin kuat muhun da cekoidah pal masalah tu idas tudrikat bilakin pal mutamad mabadalakin malam tusbak di kama wa intusbak di kama pal mutamad makobalakin mutamad soteh kaotos lakin lamun ulapan kama hari geus aya lapan kama lama wayahna nu mutamad memeh kama jadi di amplopan setelah mun ngaji heula itu ngaji heula berarti amplopan di mana gitu datang lapan iklam dina kitab Fawaidul Makiyah min sab'ati kutubin mufidah aya kalimat tilu dina istilah fuqaha aya iklam aya wa'lam aya fa'lam sami qaidahna fal mas'alatu idah setrikat bila diilam tadulu ala siddatil ihtimam lamun iklam artina ketahuilah penting lamun wa'lam ketahuilah ini penting pisan lamun fa'lam ketahuilah ini yang terpenting dari yang terpenting best is the best gitu mentang di mana guru urang ngajak dikir pasti kilah sana Abdul Dikri fa'lam ayat di cerita kemar Abdul Dikri iklam balik ke jamaah begitu mung dan aliran sesat kenapa fa'lam karena la ilaha illallah itu yang terpenting dari yang paling penting betul nah bila tafsirul bayan Syekh Ismail menggunakan kalimat wa'lam dan ketahuilah mukhotob buir muayyan anna imaratal masajidi ta'ummu anwa'an sesungguhna ngaramekeun masjid sesungguhna ngamakmurkeun masjid cara narupa beres bisiknya maksudnya beres acara jangan mengintervensi seseorang ulah mengkambing hitamkan maneh teu ngelu ngamakmurkeun ari kana kupat diheula mane dihegaekeun segitu maka jawaban Syekh Ismail caranya memakmurkan masjid rupa-rupa hiji min hal bina'u nu kahiji ngamakmurkeun masjid teh membangun wa tajdidu man hadama minha jeung memperbaharui bangunan rubuh alhamdulillah berarti ya ajakan Bapak di desa Parakanca ngadirikeun Masjid Jami Al Muhajirin ieu teh mangrupakeun realisasi pengamalan daripada surat At-Taubah ayat 18 poin pertama membangun amin saur Kangjeng Rasul man bana masjidan fid dunya banallahu lahu baitan fil jannah barang siapa yang membangun masjid di dunia siap-siap di surga bakal dikandamakeun gedung ku Allah amin kabeh bakal ngabring amin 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 tapi urang geda tong bunga tong nyabelah ngajina jadi Pak Abdurrahman abdi gaduh gedong di surga gaduh ngiring ngabangun Al Muhajirin ngiringan boda gedong dina neraka abdi gaduh gedong hiji hayo dina neraka boga gedong hiji dina surga gedong hiji rek mana masuk ibu bade lebet ka gedong surga gedong neraka surga nunggali ibu-ibu surga kabeh tong ditanya pai neraka pan kosong eta imah urang sarua urang haji hikam saeutik lamun asup ka gedong surga gedong neraka naon kosong ari asup kana neraka boros-boros dina neraka kakak puntung rokok nyangsang anak kumis geus gugur buga kumaha carana ieu Allah mere gedong dua di surga hiji ladang ngabangun masjid di neraka hiji sedangkan dua na geus sia jawabanana saklek nu hadir kabeh kudu cicing di gedong surga amin ari gedong neraka saha nu geus sian setiap jalma anu ijieun ka urang setiap jalma nu sok ngagogoreng urang setiap jalma nu sok mempitnah urang wayahna wal afina aninas hampura
sabab jalma nu ijideun, jalma nu hasud, jalma nu sok ngagoreng tukangeun, aslina ceuk hikam daftar rek ngeusian gedung urang dina neraka teh itu. Daripada gitu bener beletuk ya. Ibu-ibu di warung tadi ngagoreng curang teh, alhamdulillah gedung neraka dieusian si eta. Eta ka batur teh babari beuting urang miluan deui. Nah, kalau wargi sadaya. Ya Allah ya Rabbana. Enak raos Bu. Saur pangarasa leres di payung ge. Ieu masjid bakal didamel kendaraan amin. Urang jaga rek ngaliwatan satu jembatan. Dina Tadkirah Qurtubi atanatan bihogofirin atau dina kitab Daqaiqul Ahbar disebutna Jisrun. Ini semua anu maca Jasrun kana gunung ieu. Anu bener Jisrun. Jisrun mamdudun alamat ni jahannam. Ibu harga mati rek Abdurrahman rek bapak di dieu sadayana kabeh bakal liwat kana cukang dihanapna lain cai Cibuni lain cai Cikaso sono dalam mengalungkeun batu 70 tahun teh can nepi bawa ning kunaon mending dialungkeun kana neraka eta mending ka Cibuni emu sim kuring geus ngaos ka Cijati tara jalan Cibarengkok sok muter jalan Cilaku cari aman. Nah, di jambatan aja ku babiran kalapa, mau mobil Fortuner geceluk gasok. Kalau wargi sadaya. Sabaraha jauhna 1000 tahun mudun, 1000 tahun datar, 1000 tahun nanya. Tinggalina kita Fathul Majid. Karangan si Ahmad An-Nahrawi. Kuat 3000 tahun pada mapas ya. 3000 tahun mapah. Lamun ti dieu urang Pasir Banera mapah ti kasagaranten 2 balik weh. Kira-kira ngeloel atau nyungsem. Jigana teh nepi ka Pasir Banera bitis ge pahilijing kokol. Bani kuripu. Ieu mah 3000 tahun, Pak. 3000 tahun mudun, 3000 tahun data, 3000 tahun nanya. Bari leuwih seukeut daripada pedang, leuwih leutik daripada bu. Kumaha tah? Seukeut jeung leutik soteh kanu tara ka masjid. Kanu tara mingguan, kanu tara ngaji, kanu tara sahria. Pikeun urang mah jaga buktikeun maot isukan. Urang mah jaga bakal jalan badag, cor ieu mah leutik bari butut. Muka ituna bagian daripada komplit. Nah yang bisa dayana terus amin sing jadi jalan tol amin. Kita beres dihisab. Terus dihisab kabeh ka surga nu hadir peuting ayeuna diponis ku malaikat kalian masuk surga amin. Ngariung di padang mahsyar tungtung jamatan teh sing haruleng dipimpin ku pasolah. Nah iya ketua urang mah urang muntang kana bujurna ulang ada beteung mah cek malaikat teh Pak gimana Curug Gemar Pak Curug Gemar mana Pasir Banera, desana Cimenteng. Mereka mana ya? Mereka surga Pak. Terus dihisab, atos aman. Ayo harita maksiat, geus diedit kabeh. Mana editna? Ya ayyuhalladzina amanu tubu ilallahi taubatan. Abdi memeh maot sempat tobat heula, abdi memeh maot sempat istighfar. Waktu gunting kita masjid, abdi hadir da ceuk kiai ti nabi ti dituna jelema anu ini ngaji, rek mingguan, rek sahriahan, memeh nepi dosa geus dihampura. Jadi abdi jelema nu teu boga dosa, cek malaikat pinter sia. Jadi ka mana mereka surga? Lain hayu atuh, bingung Pak. Bingung kunaon? Manya tinggal jambatan 3000 tahun ek dilempangan kudang pasukeun jebargir. Cek malaikat tenang. Abdurrahman datang dengan solusi. Ulai eleh ku pegadaian mengatasi masalah tanpa masalah. Pusing deh kan. Akhirnya cek malaikat, cicing tong lalempang bisi tiga jibur kana jahanam. Kumaha tuh Pak? Baguan sagede. Akhirnya malaikat datang mawa hiji bus merekna teh Al Muhajirin jurusan surga Firdaus. Amin. Pas ngahulang cek urang Pasir Banera teh, Pak, ieu naon? Bus teh. Ning bus teh jamna aya di luar. Heuh pan aya pan wau, dari masuk ka masjid mah wau heuh teh masjid ka bade tentara. Malaikat, ieu mah siga masjid abdi,
leres cik malaikat. Ieu masjid maneh Al Muhajirin teh menjadi kebanggaan, menjadi pusat kegiatan hidup umat Islam, menjadi pusat pemersatu umat Islam. Ayeuna geus disalin wujud jadi bus jurusan surga dengan merek Al Muhajirin, PO-na laju utama. Akhirnya teh bener aya kubah leutik 2. Cik urang pasti bener teh bener dak ieu masjid urang dak tah harita aya foto tah. Akhirnya naik kabeh naik amin. Nu ka masjid naik amin. Pertanyaannya, siapa yang akan duduk di kursi paling depan kelas VIP full AC empuk nyom? Jawabannya urang Pasir Banera, urang Curug Kembar, nu berjamaahna sok di barisan kahiji, nu salat Jumatna sok aya sok awal, nu tarawehna salat Idna sok aya dina jajaran kahiji. Siapa saja nu resep jajaran kahiji, insya Allah di akhirat bakal diuk dina kursi kelas VIP. Amin. Gagah ieu mah aneh Jumat di tukang heula ti luhur teh. Aku rada ana da luhurna sakabupaten. Mentak anu dina jajaran kahiji mah rata-rata wajah-wajah mesin Jerman. Kolot unggul. Mesin Jerman eta. Bener nu ngora biasa ngadaguan imam asup. Doanya anu sok resep para kasepuhan di barisan kahiji sing poal siswan amin. Barisan kadua, katilu. Saha nu bakal diuk dina kursi paling tukang butut, sobek, hareudan, bicacoan. Anu sok ngamasbok. Saha wae urang Pasir Banera nu sok ngamasbok, rek masbok Fatihah, rek masbok rakaat cipatumuin, alias datang ka masjid ngadaguan imam meme awe salam, wayahna diukna da kursi bang tukangna. Tapi di tukang ge nabos, amin. Aya anu nangkel. Nu nangkel. Saha nu bakal nangkel kana bus Al Muhajirin jurusan surga? Nu sok berjamaahna, jumaahna, ngajina, resepna dina teras tah ka jero. Sing pageuh nya kelan euy bisa digejebur. Di Curug Kembar murang kana aspal itu mah pan lain. Tapi nangkel-nangkel ge abdi mah nabus. Amin. Aya nu mudag-mudag, Pak, milu, Pak. Punten, teh kaajak cik pasolah yang korek ke masjid. Bagian mudag-mudag Al Muhajirin dikaringsak. Entah peresmian ieu teh wayahna kudu berbuah, amin. Gitu, naik kabeh penumpang. Cik ibu teh, ari ibu di mana naikna? Pan ibu ge sok ningonan sok gerak. Enggak ibu bakal jadi ratu bidadari, amin. Leres suruh pangersa ratu bidadari. Dina kitab Fathul Majid aya nini bertanya ke Rasul, Kangjeng abdi ka surga moal. Oh nini ka surga. Rasul banyo tapi bener urang lain kan serius teh loba bohong. Akhirnya eta nini teh gegoleran kira sok. Nini leweh gegoleran di buruan bari teu make celana kira sok. Kabayang teh. Cek Kangjeng Rasul teh, mak kunaon nangis? Boro mah salat rajin puasa getol, ngaji minang maca Quran getol, tahajud teh tinggalun benikmati teh ka surga. Rasul teh nyesem, ari emak gagal paham ih. Ieu teh zaman now mah. Emak teh bakal ka surga. Ngan ku Allah bakal diganti bukan facelift tapi all new. Dimulai fisik jeung mesin diganti kabeh. Di dunia boleh peot, di dunia boleh menggamleng, di dunia boleh ana bau jigong. Engke mah ibu ka surga bakal ngapirik kitik-kitik jadi bintang kejora. Amin. Mentaka para pemuda di mana papangih jeung nini peot tong nyeleh bisi jodoh urang di akhirat eta. Dan kemah gelis deui, Pak. Tah ibu-ibu anu geus pareot. Bapak ini apa nya? Ini mah geuningan. Geus parahoanda pikun-pikun, sumarodannahu asfala. BH di luhur ieu di BH-an hijrah ka handap. Kadang BH ge pan talina teh geus dua rupa, nu kanan kurapia, nu kenca kawat rem.
Ku pemuda di dia sudah dek mak kucel. Ini zaman no di Facebook. Jangan lihat cangkangnya, yang penting rasanya jangan. Abok kali ini. Nah, kalau hari sana, mudah-mudahan ibu-ibu saya nu hadir, nu istiqomah ke masjid, sehingga meratu bidadari amin. Ya Rabbah, tangkin di ngaos, nyarios kacaroge, anu suka dengan rumput-rumput hijau tetangga. Cek ibu teh, Pak, ngan ulin wae karana, yo syukuri mama, karena mama istiqomah dalam ibadah, mama akan jadi ratu bidadari, kata pangarsa ti Ciberem jeung Abdurrahman. Cek salakina teh, bidadari dah engke. Kena lagu tong dengiannya sing berkah amin. Hiji tah. Beres ieu ahli masjid Pasir Bandera naik kana bus kabeh. Adaweung lamun teh dihirupan busna init mah. Ternyata bus Al Muhajirin butuh seorang driver. Dimulai SIM A, SIM B, B umum, B2 umum, tika super tolong. Anu tesna teh bisa lulus teh gini pulang anting ka Kapolres. Akhirnya nembak-nembak teh. Berarti lah. Saha anu bakal jadi supir bus Al Muhajirin jurusan surga? Nah, guru urang kasepuhan di dieu nu sok bertindak jadi imam salat. Amin. Saha wae nu sok imaman di masjid masing-masing. Saha wae anu sok jadi imam di masjid masing-masing. Baik imam berjamaah salat lima waktu, imam salat Jumat, imam salat tarawih dan seterusnya. Maka beliau ini jaga di akhirat bakal jadi supir bus jurusan surga. Amin. Sing nyaah ka imam, usapan balik dia Pak Imam. Mana simna? Dan supir mah keukeuh kan, ngahirupan mesin ngalayak gas init, aya hiji jami nu capek tukang ceceleuweungan neangan penumpang di mana keur ngetem di terminal Sagaranten. Cah kene. Beres. Oh, kene jubluk. Calangap. Tah, di mana nguping ke subuh? Hayya 'alas shalah. Eta sarojeng kieu. Jubluk. Kayak gitu. Kenek. Sah kenek teh al muadzzinun tukang adan. Amin. Saha wae nu sok adan di Masjid Al Muhajirin, saha wae nu sok adan di Masjid Curug Kembar, beliau ini adalah kondektur bus jurusan surga. Amin. Saha jalma nu sok adan, saha jalmi nu sok adan, maka anjeunna disebutna ahsanul qaula, jalmi-jalmi nu panghebat ucapan ngajak ibadah ka Allah Subhanahu wa taala. Amin. Aya deui katilu jalma teh anu sok ceceleungan ka jublog tapi tara milu. Calo, ay calo miring kada. Ngoro. Di sisa ake Bogor. Mobil mah ini kan Bogor memang ngopi we dengan di warung Padang. Saha calo Al Muhajirin teh biasana santri. Hudang sahe masjid batur geus adan, masjid guruna teh aja. Ayeuna wudu henteu. Pameunteur rame teh. Ini ka masjid apa? Beres adan teh tuh pas berjabat ke anak mandi jauh. Pan pengalaman ini ketika ngomong gitu. Iya menengan batur maksudnya. Ya Allah ya Rabbana. Kenaik calo kita calo surga amin. Naik kabeh bring. Luar biasa. Mantak setiap zaman sok ngaramekeun masjid sebagai realisasi at-taubah ayat 18. Saha wae anu cinta masjid jaga bakal kacanak dengan bis Al Muhajirin jurusan surga. Amin. Ieu masjid dibangunna ku pribadi ku seueuran. Tadi sambutan di Bapak kahardi ku simkuring luar biasa itu percontohan. Ieu masjid dibangunna ku seueuran. Keur waktu ngabangun aya anu sodaqoh batu. Sing tadi bata, besi, semen, besi, genteng, cet. Eta kabeh bakal ka surga. Amin. Duh, ceuk teh sedekah teh hanya ka aing mun nyaho kieu mah heula, Pak. Can beres di masjid rek nyen madrasah. Kadua, keur waktu ngabangun masjid aya tukang aduk. Ngakutan aduk, pasang genteng, anu ngecetna aya. Aya nyuguhan cai, nu sok neuheur cai saha? Anu sok moe saha? Nah, ibu-ibu nu sok nganaheurkeun cai, ngadamel katuangan, canit yang damel kabeh eta teh ongkos menuju surga. Amin. Tapi abdi cenah kur murah 5 nya tinggal ngalikeun ya ka 5.000. 25 lamun 25.000 naik mobil teh ka mana? Ya kitu we kitu turun mah ikat tengah-tengah jalan. Turun.
Aduh bahaya ada jambatan surga. Aya teu anu bagian nyieun kopi unggul minum heula bari taragawe. Aya teu bahasa urang nama mandor. Ari mandor teh masdar mim ata kamap alin bipat hateni nadoro yanduru nadron nadrotan nidrotan mandor. Nadoro geus ningali yanduru keur ningali nadron bolotot mandor kawat. Jadi mandor teh bahasa Arab. Tapi manor-manor ge da ngamanoran di surga amin. Herakeun batur makutan atuh hayu we nyanet. Kena lah begitu patut terus kenting capek. Hiji cara ngaramekeun masjid teh albina. Saha wae nu ngiring partisipasi ngabangun masjid di mana wae anjeunna boga bagian bakal jadi ahli surga. Amin. Bagian tina kahiji wa tajdidu man hadama minha. Wayahna ieu masjid teh pan bakal rusak. Ieu masjid teh bakal butut. Ieu cenah teh bakal rusak. Saha wae nu sok ngarehab masjid, saha wae anu sok mempercantik masjid, insya Allah orang tersebut bagian daripada At-Taubah ayat 18. Amin. Sok harapan Pak kesimpulannya tukang ngaprak pannya kalampung ge dugi ieu teh dengan amplop teh. Begitu rek kadang berjamaah, kadang masjid teh aduh engselna coplok, kunci. Nah, isukan di mana aya masjid di mana wae. Gusti engselna coplok, ganti omekeun. Nah, eta nu ngomekeun engsel coplok, anu ngomekeun pantol ruksak, eta jami teh ngamalkeun At-Taubah ayat 18. Amin. Ima tongoy we kendeng coplok oge. Ditapatnya lain irisnya balik. Kitu sami di dia. Alhamdulillah, lo bani pinara kalian. Hiji tah. Kadua kan, cara ngamakmurkeun masjid versi Ruhul Bayan, wa minha qawmuha aikan suha wa tadlikuha. Kadua, cara ngaramekeun masjid sing daek bebersih sasapu di masjid. Sing jawab tadi, ari nu sok sasapu di masjid suruh kembar, ibu-ibu bapak-bapak. Terus di surga. Amin. Padahal mas saur Imam Hasan muhuru huril in kansul masajid. Mas kawin bidadari lain mas. Mas kawin bidadari bukan apansa. Mas kawin bidadari lain kabosa pasang dibayar kompan. Mas kawin bidadari mas sasapu di mas. Jadi saya pemuda curug kembar kawin henteu laku hese diamprokeun loba protes ngese ngepel di masjid. Jaga bakal kawin jeung bidadari. Amin. Ternyata bidadari teh ngaran teh Markona. Nah, ibu leres teh. Oh, di dieu pan teu geunah atuh nyaman teu Pak. Salat di hiji masjid, karpetna teh kuat teu kan hebul. Pan urang teh tos wudu teh makruh dilap, sanes sifat wudu inding teh iki. Di mana tos wudu cairna makruh dilap lamun teu aya hajat. Ai tiris mah tak pingsan lap heula. Nah sebenarnya cair wudu adalah tapak ibadah nu bakal jadi saksi. Basuh keneh pamen teu sujud kana karpet nu tara dipaku. Pas cengkat teh retek nataran. Kunaon eta? Teu aya realisasi At-Taubah poin kadua. Mentak di curug kembar, mengpung aya pasekmat, mengpung aya kepala desa, sadayana kompakeun sing daek bebersih di mana? Di mas. Contoh nu daerah. Ari di dieu hayam osok ka masjid tara? Taranya? Tara, berarti nu tara ka masjid kitu naon? Hayam. Lamu urang bade ka masjid kan. Dina teras luarna teh aya kotoran hayam, disebut bahasa Banten mah naon? Tai kotok Banten nama di urang mah tai hayam diterbang ke Batak jadi tai naon sok ka Banten amang geus singgir mah dalam ngasana di Banten kula geus ngawinkeun bahasa urang ieu anak kula bea kotok salosin. Begitu urang rek ka masjid ningali tai hayam dina teras masjid miceuna fardu ain fardu kifayah. Nah di dia sok saharian teh Pak
Di mana ningali najis di masjid micena fardu ain. Ari fardu ain teh kitabullah al-muta'ala dia al-mukallaf iktadau iktiruan jazman cek mau jawabnya juga hiji. Wajib anu nuju ka unggal hulu notok ka unggal babatok teu bisa diwakilkeun. Anu lamun dipicen dosa teh. Dosa. Ari wajib sakali migawe ganjaran sabaraha 70. Di sakali micen ti kotok 70 ke poin tuh sing minang micen ti kotok. Kumaha pan hawer teh hoream nya kan. Ningali ti kotok di masjid resep micen atau hoream micen. Lamun hoream micen mikrofon di masjid hirupan langsung pengumuman. Pengumuman untuk ahli masjid Pasir Banera diantosan di masjid karena ada hal yang penting yang tidak bisa diwakilkan, bantuan dana Covid gitu. Ngabring mah. Ngabring Covid. Ngomongna Bu RT. Ai pas ngabring teh. Bu RT aya naon? Kempal heula we. Asiah. Geus kempal teh tiluhkeun tuh di kotok. Begitu nu ningalina leuwih hiji micena jadi fardu kifayah. Dipikeun ku saurang sapasir Banera kata menjawab. Teh dipikeun ku saurang dosa kabeh. Hayo. Lu cari. Terus yang nomor kedua sing rajin ngabersihan Mas. Sing daek sasapu di Mas. Amin. Di dia mah bersih sing kuring percaya. Da anyar lebat sebab masih kita ajarkeun deh. Bisa kan malam mereka. Nomor 3 wa minha tazyinuha bil faros. Saur Syekh Ismail dina tafsirul bayan nomor 3 cara ngamakmurkeun masjid, hiasi masjid, dandanan masjid, percantik masjid dengan permadani atau karpet. Karpetan aya. Saha wae nu wakaf karpet, saha wae anu sedekah karpet eta jalmi melaksanakan At-Taubah ayat 18 jaga maut boga andalan menghadap mahkamah ilahi Rabbi. Saya dalam 6.666 ayat 114 surat ada satu ayat andalan yang sudah saya lembagakan yaitu memakmurkan mas pede. Nah, anak ibu-ibu, Bu, hari nu pertama masang karpet di masjid saha? Nah, nu pertama masang karpet Umar bin Khattab. Orang pertama disebut wadi. Mentak hadis arba'ina, fa'alaikum bisunnati wa sunnatil khulafair. Nabi teu pernah masang karpet. Masjid di zaman Nabi dijelaskan tafsir Al-Qurtubi. Zaman Nabi mah masih teh ku batu kerikil. Teu aya karpetan. Nu pertama karpetan Umar bin Khattab. Sarua jeung adan awal poe Jumaah. Nu ngayakeun Utsman bin Affan. Mentak dipake murah doroh dina kitab Waladia. Al adan awal bid'atun li annahu lam yarid bi ahli Rasulillah wa kullu ma kana kadzalik fa huwa bid'atun yuntiju al adan awal bid'atun samjing dia. Masang karpet di masjid bid'atun sebab tidak bina tiap-tiap tidak bina bid'ah maka karpetan di masjid adalah bid'ah. Bid'ah kumaha? Buka hadisna fa'alaikum bisunnati wa sunnatil khulafa'ir rasyidin atau ashabi kanu yung iktadatum iktadum jatuhna masang karpet di sunat. Amin. Bidah-bidah wae, bidah-bidah wae mah teh sebarang daan kami lang. Alhamdulillah doakeunnya anu sedekah karpet yang Masjid Al Muhajirin khususna umnu masjid di mana wae anjeunna sing aya bagian jadi ahli surga amin. Kitu atuh. Kumaha cara di Madinah karpet teh kotor saeutik beresan ganti ku nu teu empuk. Jamaah Indonesia mah hees da empuk. Ya Allah ya Rabbana. Di urang karpet teh kita. Masih kita lucu karpet hijau kita. Di Pasir Banera malain karpet masjid karpet panggung kan. Gagah pas salah ngaledek ka batur teh. Di dieu mah alham sok wartosan batunya. Kaopat wa min hal qu'udu wa min hadduhulu wal qu'udu fiha wal muksu wa tikru wal ibadatu wa dirasatu. Nomor kaopat cara ngaramekeun masjid kitu sing daek asup ka mas. Geus asup sing daek calik di mas. Geus calik di masjid sing daek ibadah di mas. Rek maca Quran, rek zikir, bahkan wadirasatul ulum dipake mingonan jeung sahriyahan. Dia di Pasir Banera
di mana wae pengajian aya di masjid, sahriahan di masjid di sana, itu bagian daripada ngamakmurkeun masjid. Poin kaopat. Amin. Asal kamar kita sok. Alhamdulillah. Kamari mari puhkeun ngaji bulan Rajab di jero bari eungah. Tihang gede. Mustami nyumput daang neuri. Alhamdulillah nama daharna teh heula beri wareg. Opat. Tong pamit teh kalimat. Nomor kalimat wa minha ta'liqul qanadili fiha wa israjul masabihi wasyumu'. Saur tafsirul bayan. Cara ngamakmurkeun masjid sing daek masang lampu di mas. Sing daek masang KWH di mas. Lamun keur aliran lampu wasyumu sumu jamak taksir kena sampun hartina lilin sing daek sedekah lilin di mana keur pareum jaman sedekah lilin keur pareum listrik di masjid eta jami termasuk ngamakmurkeun masjid. Amin. Ngadoa anu teu boga duit mudah-mudahan isu masing pareum mampu urang rek meuli lilin lah kitu. Contoh Bu, hoyong gampil artos ieu gedeyaan di gerejaan. Sebab ieu undangna spesial. Bapak nage nelepon teh ka itu. Hayang gak bayar hutang hayang? 900 hayang? Isukan tingali Masjid Al Muhajirin. Lamun aya bohlam nu pegat tong wawartos ka ketua DKM tong. Gide ge ka warung ka toko pilih. Naosna terang terus terang. Meuli weh nu sabarawat tah 8 watt ge caang. Tong ganing tong wawartos niatna memakmurkan masjid. Pasangkeun weh niat abdi ngamakmurkeun masjid lillahi ta'ala ceprek brayun. Begitu eta lampu hurung di alat manfaat di masjid ya hadisna. Kupingan. Saur Kangjeng Rasul man alaqo kindilan bil masjidi sholat alaihi sabuna alfa malakin hatta yang kasiro dalikal kindil. Sing saha urang curu gembar anu masang bohlam di masjid, sing saha urang curu gembar nu sedekah lampu bohlam yang masjid, satungtung eta lampu hurung 70.000 malaikat 24 jam bakal mangmentakeun hampura jam eta jalma. Amin. Tapi kairaha ieu malaikat istighfar hatta yang kasiro dalikal kindilu nepi ka pegat bohlamna. Entah tong nu murah. Sok jajal. Sing kuring pernah miwarangan seseorang ngalaksanakeun hadis eta Nabi wajib bener. Ieu jalma geus terpuruk, hutangna salulukut sirah. Hese akhirna tah Kang hadis Rasul, coretna ieu, kitabna ieu, Rasul wajib sidik, mustahil bohong. Sok amalkeun. Ternyata Kang nu pegat teh lampu paimaran. Lampu pasola. Lampu paimaran pegat akhirnya ka warung anjeunna. Rek ngalaksanakeun pidawuh Rasul tadi, meser bohlam dipasangkeun Kang, alhamdulillah dengan keyakinan hutangna beres ngan nyieun deui. Mana buktosna? Buka dina kitab Al-Hikam karangan Syekh Ahmad bin Muhammad bin Abdul Karim bin Athaillah As-Sakandari. Saur Imam Ibnu Athaillah, la yakun ta'akhuru amadil atoi ma'al ilhahi fid du'a mujiban liyasika. Bahwa domina lakal ijabata bima yahtaruh laka la bima tahtaru nafsika wa fil waqti ladzi yuridu la fil waqti ladzi turid. Wahai orang pasir bendera, di mana ngadoa can hasil entong eureun doana, di mana wirid can bukti tong eureun wiridna. Ieu mah aneh, sawah gagal panen teh ditanuran deui atuh mau panen deui. Boga bojo ayeuna geus 5 tahun kawin mandul ngagaweana pre atuh moal kemung-kemung ceng. Kedahna mah ditingkatkeun waktu jeung durasina. Lu biasana saminggu sakali malam Jumat coba dioper lah tiap peuting. Beres aja. Oh leuleus sote lamun teu ngadaang susu kuda liar aja. Bener ja, pusing atuh dah. Nah, jangan benernya. Sok ya Ibu, malam Jumat sunah, malam Sabtu wajib, malam Minggu kudu, malam Senin nuluikeun, Salasa neang hanca, malam Rebo ngabalada, Kemis ngolotkeun, Jumat sunah deui. Cocok teu Pak?
cocok gitu. Ieu mah aneh saur pangarsa bapak teh dia ujang ka santrian teh hayang naon abdi teh hoyong gaduh CBR anu 250 cc tah wiridkeun ya Latif sabaraha poe Pak 40 peuting geus 40 peuting dican kabeuli keneh kana ibona eureun wiridna hasil mah saur hikam di mana orang berdoa belum hasil jangan mengakibatkan berhenti berdoa. Tapi orang wirid yang kita orang lanjutkan. Kenapa? Karena doa adalah ibadah. Kenapa kita tidak boleh berhenti berdoa? Bahwa domina lakal ijabah. Allah yang menjamin ijabah. Jadi teu aya jamin boga ijabah. Waduh, kadek masih beneran bisa tipu. Hayang naon ieu? Abdi hoyong gelega sawah, mangga dongkap ka embah. Asa mawa hayang bodas sukuna koneng. Mau meh hideung, meh bodas protes. Tong dipercantenkan teu aya nu gaduh ijabah kecuali Gusti Allah mengijabah doa bima yahtaruhu laka pilihan Gusti Allah la bima tahtaru nafsika bukan pilihanmu ari urang ngadoa bojo teh hayang nu petot hayang pasahrini cing tadi nu geulis hayang nu geulis anu petot malaikat enak nuliskeun jang lamun ujang ke ngomong wios Kang abdi mah nu petot ge asal hirup jadi ya hayang nu geulis anu petot amin sing menang nu geulis amin geulis dohir batin amin ya rabbal ngadoa beh ya geulis ya sahrini ya oh iya ini ngadoa ya Allah abdi teh hayang ngadu boja teh nu geulis body impor. Nah, ari batuk teh kan kawinna teh pamajikanna teh penek, ipis, hideung, hirup. Tong protes. Allah mengijabah doa bukan pilihan kita tapi pilihan Gusti. Itulah yang terbaik. Allah ngukur la yukallifullahu nafsan illa lamun urang boga bojo sahrini mahi moal balanya 1 juta sabulan. Li penage reflon moal ade kendaan di warung Padang. Coba bojo urang anu pilihan Allah daang nagalengan numpang kaki ge jalan deui poyo keuyeuk. Itu pilihan. Mentar amanat di Abdurrahman kasadayana pika cinta bojo urang masing-masing sabab bojo urang adalah pilihan dari Allah yang terbaik. Amin. Cek bojo teh dengekeun tapa dengekeun. Ya Allah. Kitu kan. Kadua, wafil waqtil ladzi yuridu la fil waqtil ladzi turid. Allah mengijabah doa waktuna aturan Gusti ari urang ngadoa hayang dianyuk hayang kontan anyuk di kontan lolobana aja kontan dianyuk pilihan Gusti contoh ya Allah abdi hayang jadi kepala desa ternyata nu meunang teh si eta pilihan Allah Pak jangan protes kamu ini golek kenapa sih daftar di dalam ngadoa rek hajat ya Allah hayang halal berjanjian pangeran teh kumaha sih? Kamu daftar ini Tuhan kecil, Pak. Kumaha Gusti we? Bade sim kuring di ulam ka dieu. Rek gede sugan amplopna rek genut wios. Kumaha Gusti we? Da bapak ge ngemut. Banyo-banyonya. Wah niku akrab ya, Pak. Nah, para wargi sadayana, kembali deui nya. Jadi cara ngamakmurkeun masjid, poin satrasna adalah sing daek masang lampu di mana. Amin. Nu salajengna wa minha siyanatuha mimma lam tubna lahu. Cara ngamakmurkeun masjid poin terakhir jaga masjid, rawat masjid, pelihara masjid tina hal-hal nu teu asup kana program pembangunan masjid. Ari masjid ieu didirikeun jang ibadah jang ngawangkong. Nah, nu ngawangkong usir. Pak, ngalih ka postrona. Nah sabeuna innama ya'muru masajid Allah. Ari masjid dibangun ieu jang iktikaf jang hees. Nah, hees kaluarkeun, busur ka kula. Punten Pak, ieu masjid didirikeun ku sararea bukan untuk tidur. Balik ka imam. Kualu ka saream, kalau ini judul atau ka saream teu dihajar minang. Gitu kan? Kembali kan ayat. Oh, aya nama terang. Ketegasan Allah nu boga tugas ngaramekeun masjid teh adalah jalma nu iman ka Allah jeung poe
Tingali memeh ayat 18 Allah nyarios ayat 17. Makana lil musyrikina ayyamuru masajidallah. Makanya aymayan bagi majal istiarah tabanya pilih jalma musyrik, non muslim, jalma kafir, saur Allah tidak layak untuk memakmurkan masjid. Lahirlah ayat 18 yang punya tugas dan layak memakmurkan masjid adalah man amana billahi wal yaumil akhir, orang-orang anu iman ke Allah jeung poe akhir. Amin. Gagah. Kenapa Masjid Al-Muhajirin berdiri? Karena ieu teh pembuktian daripada orang-orang kuat keimanan ke Allah jeung poe akhir. Amin. Kedua, Bapak ayat tak kabeh. Wa aqomas shalah. Jalma anu bisa ngamakmurkeun masjid nomor kedua surah Allah anu mampu mendirikan salat. Bahasa Quran mendirikan melakukan. Kadieu. Dina Quran anu 30 juz aya musallin aya mukimin. Lamun musallin mah kasih neraka wail biasa. Fawailul sing tadi fawailul balik ini buka Quran ayat ke ayatna kayak mun ayat kirim ke surga dina WA fawailul lil mukimin ayat teu aya dina Quran teu aya fawailul lil mukimin aya ge fawailul lil ari musallin mah gurak dengdek munafik ida qamu ila sholati qamu mata munafik lagi beres sholat teh kan jadi kumaha nya teh kabagian geus teh kunung ya munafik gitu. Mukimin mah beda mendirikan di mana bahasana wa aqoma di mana bahasana wa iqoma di mana bahasana mukimin artina mendirikan di mana mendirikan teu cukup kahayang unggul membutuhkan RAB planning jeung material buktikeun lamun urang jeung masjid cukup ngalamun teh lain pas salah upami masjidna gagahnya ieu bari ngahulang we bari ngopi kopi imah pasti jadi kecap mendirikan pertama harus ada planning perencanaan bahkan master plan musyawarah kabeh urang di masjid ukuran saanu tayu RAB-na berbeda biasana ku magister teknik lulusan di Bandung murid dari Ridwan Kamil arsitek. Nah kalau warga sadayana beres RAB kakarak mulai poe anu bulan anu minggu anu urang peletakan batu pertama itu mendirikan cukup RAB teh cukup ayeuna proposal teh kudu aya batu, bata, semen jeung sajabana kakarak berdiri masjid. Bahasa Quran, jalma nu bisa ngamakmurkeun masjid wa aqoma shalah, orang yang siap mendirikan salat, kecap mendirikan siap dengan berbagai hal syarat rukun salat dipelajari di ilmu fikih gitu ta. Mentak nu tara salat mah ka masjid moal. Nah, sebab nu kadua, jalma anu bisa ngamakmurkeun masjid jalma anu ngalaksana anu mendirikan salat. Katilu wa ataz zakat. Bahasana ata. Mentak dina sapina wa itauz jalma anu bisa ngaramekeun masjid teh jalma nu sok ngaluarkeun zakat. Lamun jalma tara ka masjid tara zakat teh. Nomor kaopat walam yahsa illallah kutinggal. Jalma nu bisa ngaramekeun masjid saur Allah nomor kaopat kriteriana walam yahsa illallah hatena tidak pernah takut kecuali Allah. Jalma anu bisa ngaramekeun masjid mah teu teueung ku makhluk, teu sieun ku corona, ka masjid. Lamun ayeuna usum penyakit, usum corona, ngajar doge di imah teu ka mana sigit. Maneh teu ngalaksanakeun walam yahsa illallah. Jalma nu bisa ngaramekeun masjid, hatena teu pernah sieun kecuali ku Gusti. Sim kuring salut kan usum corona. Pas solah mengayakeun rajaban di dieu batu mah perek atuh amplop sim kuring lapur kabeh. Mentak ngangkat jempol langsung diobrolkeun jeung kepala kemenang di ditu. Pak, Bapak ieu kieu kieu. Oh nya teh eta mah cenah wanian beda. Singa atuh singa pasir banera ikir aya duitan mah. Nah, kalau warga sadaya kade tong geueun. Ieu mah diajakan urang rajaban yuk, urang peresmian masjid yuk, alim sieun corona tinggal itu. Panaim di Cidedap datang. Teu sieun corona, Pak Sekmat datang, kepala desa datang,
tamu-tamu terlebih pangarsa ge ti Cieureum datang jeung pasukanana. Kenapa urang bisa hadir? Karena kita orang-orang yang tidak takut kecuali oleh Allah. Amin. Buka dina kitab Al-Fathur Rabbani wal Faidur Rahmani karangan Syekh Abdul Qadir Al-Jalani. Syekh Abdul Qadir wa kullu man khittahu wal jau'ahu fahuwa lahuka. Setiap makhluk yang kau takuti, setiap makhluk yang kau jadikan tumpuan harapan, fahuwa lahuka. Dia adalah Tuhanmu. Abah musyrik kurang hidup. Ya Allah ya Rabbana. Sieun teh. Abdi marek nyumput lock. Ai lock teh bahasa Inggris kan. Hata teh kunci, ai don teh hanap, kunci urang hanap, rakyat sina caricing bisi ngarieukeun pemerintah gitu teh. Nah, abdi mah moal ka masjid sieun naon? Sieun koron. Apakah ku cicing di imah Ajroil moal datang? Jawab. Buka surat An-Nisa ayat 78. Ainama takunu yudrikumul maut walau kuntum fi burujin. Dimanapun kalian berada, sanajan nyumput dina balik benteng, sanajan nyumput napati besi, yudrikumul maut, maut akan menemukanmu walau kuntum fi burujin musyadah. Benar tak? Urang tos peresmian masjid minangkana pupus we sahid tos ibadah. Amin. Ya nu amin marawat. Tak kitu kan ngasieun meuning keneh maot geus ibadah daripada nakasuruh konyol hargaan. Kariman au syahidan hirup sih jadi jelema mulia lamun maot mati sahid tong mati konyol. Mana jalma mati sahid? Jalma anu siap ngaramekeun masjid maotna bakal jadi sahid. Amin. Tinggal hitung ayat fa'asa ulaika ayyakunu mina kade kan fa'asana tong diharap yang mudah-mudahan, fa'asana tong diharap yang manawa-manawa. Sabab dina kitab Sofwatu Tafsir karangan Muhammad Ali As-Sabuni wala asa fil Quran yufidu tahqiq. Lapan asa da Quran melakukan pasti yakin pasti tong ragu jalma nu ngaramekeun masjid jalma-jalma nu meunang hidayah di Allah Subhanahu wa taala. Amin. Lahirlah Al-Muhajirin, beres pembangunanana langsung ngayakeun gunting pita peresmian. Mudah-mudahan setelah Masjid Al-Muhajirin diresmikan ke urang sadayana pamarsa Bapa sebagai pemimpinanana, ieu masjid sing jadi percontohan umat Islam di Kabupaten Sukabumi. Wargana, masyarakatna kabeh tersentuh manahna ingin memakmurkan masjid. Amin ya Allah ya Rabbal. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.